الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده له فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا أما بعد. Para ikhwan dan akhwat kaum muslimin wal muslimat jamaah masjid Al-Anhar, Anhar Walungan. Jadi Al-Anhar insyaallah, mudah-mudahan semua yang hadir min ahli jannah insyaallah. Jadi karena letaknya di atas sungai gitu ya, maka Al-Anhar. Oh, masya Allah, mata air katanya. Taib. Para ikhwan sekalian, di pertemuan pertama ini kita mengkaji sebuah bahasan di antara hak-hak sesama muslim, ukhuwah Islamiyah, yang insya Allah ada beberapa poin mungkin akan kita kaji. Yang pertama dulu bahwa tidak ada ikatan yang paling kuat dalam ikatan persaudaraan melebihi daripada persaudaraan dalam keimanan. Duduluran dina raraga iman, bahkan mengalahkan persaudaraan nasab. Makanya Allah berfirman kepada Nabi Nuh tentang putranya yang kafir, innahu laisa min ahlik, wahai Nuh, putramu itu bukan keluargamu. Yani putus dengan sebab bedanya akidah, bedanya keyakinan. Oleh karena itu Allah mengikat persaudaraan itu dengan persaudaraan iman. Innamal mu'minuna ikhwatun. Sesungguhnya orang-orang yang beriman bersaudara. Ini persaudaraan yang paling kuat, persaudaraan dalam iman. Maka ulama mengatakan inna aqwar rawabit, sesungguhnya ikatan yang paling kuat bainan nas, ikatan antar manusia adalah al-ukhuwah al-islamiyah. Ini persaudaraan karena Islam, karena iman. Para jemaah sekalian, di antara sesama kita sebagai seorang muslim terhadap muslim yang lain, itu tidak dibedakan kecuali dengan ketakwaan dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga di dalam sebuah hadis yang sahih diriwayatkan oleh Imam Ahmad, Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Ala la fadla li arabiyyin ala ajami." Ketahuilah kata Nabi, tidak ada keunggulan perbedaan manusia antara Arab dengan non-Arab. Sampai gitu. Tidak ada wala li ajami ala arabiyyin. Demikian pula non-Arab dengan Arab, wala ahmar, atau tidak ada perbedaan antara orang yang kulitnya merah ala aswad atas kulit hitam, tidak ada. Kata Nabi, illa bittaqwa, kecuali karena ketakwaan. Jadi dua poin penting ini. Yang pertama, ikatan persaudaraan dengan sesama manusia itu yang paling kuat persaudaraan iman, bukan persaudaraan nasab. Apabila tidak beriman maksudnya. Ya. Yang kedua, mulia manusia bukan dilihat dari bangsa atau nasab dan semisal, tapi dari ketakwaan kepada Allah. Dan ukhuwah Islamiyah ini dibangun oleh beberapa hak-hak dan kewajiban yang harus kita saling menunaikan ya para jemaah. Jadi di antara kita yang kadang-kadang memahami bahwa kebaikan seorang itu hanya dinilai kebaikan dia hubungan dengan Allah saja. Maka nanti dalam hadis akan kita kaji sebuah hadis terkait ada orang yang rajin ibadah, yani hablum minallah, baik, rajin sholat, rajin tahajud, rajin puasa barangkali. Namun buruk kepada manusia, mengganggu tetangga misalnya. Kata Nabi, hiya finnar, dia di neraka. Enggak ada kebaikannya kata Nabi. Maka kita harus pahami bahwa seorang disebut beriman, bertakwa dan orang soleh harus baik hubungan dengan Allah dan baik hubungan sesama
manusia secara umum, muslim secara khusus, dan lebih khusus lagi sesama ahli sunnah. Karena kita harus memberikan loyalitas kepada saudara kita tergantungkan keimanannya. Semakin seseorang bertauhid kepada Allah, semakin kita cinta. Semakin seseorang dia mengagungkan dan menegakkan sunnah, semakin kita cinta. Maka kita memberikan loyalitas kepada saudara kita muslim tergantung dengan seberapa besar dia ketaatannya kepada agama, keimanannya, kemurniannya dalam dia bertauhid kepada Allah. Maka kita katakan muslim secara umum dan ahli sunnah secara khusus. Di antara hak-hak yang harus kita tunaikan pada jemaah yang pertama, an yakunal muslimu nasiran wa mu'inan li akhihil muslim. Hendaknya seorang muslim atas muslim yang lain adalah nasiran. Apa nasiran? Memberi pertolongan, saling tolong menolong. Mu'inan, bantu membantu. Dan ini disebutkan di dalam Al-Maidah ayat 2. Dasar atas poin ini, hak yang pertama ini. Artinya gini jemaah, kita kalau memiliki kemampuan namun tidak membantu, maka dosanya bisa dosa kepada seluruh umat Islam. Nah, seperti sekarang saudara kita di Palestina misalnya, orang yang tidak membantu padahal dia punya kemampuan, maka dia berdosa, terkena dosa. Karena ada larangan. La yakhdhuluh. Orang Islam itu tidak boleh dibiarkan tanpa pertolongan apabila dia butuh pertolongan. Ya. Taib, Allah mengatakan di dalam surah Al-Maidah ayat 2, wa ta'awwanu 'alal birri wa taqwa wa la ta'awwanu 'alal itsmi wal 'udwan. Dan bertolong-menolonglah kalian, kata Allah, di dalam kebaikan dan ketakwaan, dan jangan tolong-menolong dalam dosa. Maka banyak hal yang kita saling tolong-menolong dalam kebaikan, mendapatkan pahala-pahala tambahan atas kebaikan kita dalam rangka ta'awun, termasuk mendapatkan dosa apabila ta'awun dalam dosa, jemaah. Ya kan? Makanya boleh tidak kita menjual sesuatu yang orang itu nanti akan digunakan dalam perkara haram? Menjualnya itu sudah tidak boleh. Di dalam sebuah kaidah disebutkan, tidak boleh menjual sesuatu yang kita mengetahui kalau sesuatu tersebut akan digunakan pada hal yang haram. Menjual apa namanya? Air rokok ada jelas geus haram, sing rek disedekahkeun ge angger haram rokok mah. Ieu mah perkara anu halal. Misalnya menang teu urang ngejual tambang atanapi tali rapia we lah. Halal teh ngejual tali rapia? Halal. Tapi lamun keur naon mang tali rapia meuli 10 meter ya geus bosan hirup arek gantung diri misalna. Nah jadi haram. Manta kena urang lamun barang jual nanti entong loba tatanya. Jual we geus. Nya panena lamun cenah keur bunuh diri menjadi haram. Jual cau menang teu cau dijual? Atuh meunang. Ngan cenah mun keur sasajen ka Nyi Roro Kidul kumaha haram. Ya nama tak teu meunang. Teu meunang barang tanya seueur barang tanya sabab akan menimbulkan kesulitan. Ya. Tah kumaha lamun cenah kadang dipake nu halal, kadang nu haram tah eta mah kenging. Sebab sifatna bisa haram bisa halal eta mah kumaha yang menggunakan. Tapi kalau murni untuk yang haram, maka ini bentuk ta'awun 'alal itsmi wal 'udwan. Dina surat At-Taubah ayat 71 sami oge sama dengan surah Al-Maidah 2. Allah mengatakan wal mu'minun wal mu'minat ba'duhum awliya'u ba'd. Mukmin lalaki, mukmin awewe, mukmin mukminat satu sama lain eta teh aulia. Aulia teh nyata saling tolong, saling bantu. Nah, nya kitu deui dina surat Al-Anfal ayat 72. Allah ngadawuh wa inistansurukum fid din. Ieu dalil perintah pikeun saling tolong, saling bantu. Dan jika mereka orang-orang Islam saudara kita itu minta tolong kepada kalian fid din dalam urusan agama, yang dalam kebaikan, minta pertolongan dalam hal yang baik dalam urusan agama, maka Allah mengatakan fa'alaikumun nasr. Fa'alaikumun an-nasr. Maka wajib atas kalian untuk membantunya. Gitu. Jadi
kesimpulannya di poin pertama bahwa kita harus tahu, dan Nabi mengatakan unsur akhaka zaliman aw madluman, tolong saudaramu itu, kata Nabi. Ini perintah lah. Al asl fil amr yaqtadil wujub. Hukum asal perintah menunjukkan wajib. Cuma nanti ada wajib yang sifatnya fardu ain, wajib ain, ada yang wajib kifayah. Tolonglah saudara kalian baik yang berbuat zalim ataupun yang dizalimi. Nah, dan banyak hadis-hadis yang menunjukkan keutamaan tolong menolong dengan sesama kita, sama muslim jemaah. Di antaranya hadis yang diriwayatkan oleh Imam Abu Dawud dari sahabat Abu Darda. Rasul sallallahu alaihi wasallam mengatakan man radda an irdi akhihi, sing sajalma anu ngabela kahormatan dulurna. Lamun aya jalma nu keur diomongkeun teh dibela, henteu kitu insyaallah. Kuring saksina henteu insyaallah, ngabela tah. Aya jalma nu keur kehormatannya dihina, dibela, maka raddallahu an wajhi nar yaumal qiyamah. Maka Allah nyelametkeun kata jalma dari api neraka jaga dina poe kiamat. Jadi kembali sebenarnya kebaikan itu kepada kita, ikhwan. Apalagi ada sebuah kaidah secara umum, kaidah Qur'ani yang mengatakan al jaza min jinsil amal. Artinya lamun orang sok tutulung ka batur, pasti Allah anu baris nulungan ka urang. Dan ari Allah lamun ngabalas jemaah, ieu kaedahna ye. Ari Allah lamun ngabalas kahadean moal mungkin sarua moal. Allah mah lamun ngabalas pasti ngaleuwihan tina kahadean urang teh. Al hasanatu bi asyri amsalihha. Kebaikan itu dilipat gandakan berapa? 10. Ya. Maka dalam sebuah kaidah al jaza min jinsil amal, balasan teh gumantung kana amal, itu seueur dalil-dalilna. Di antawisna Nabi misalnya sallallahu alaihi wasallam ngadawuh wallahu fi aunil abdi maka al abdu fi auni akhihi. Allah Subhanahu wa taala senantiasa terus salawasna nulungan ka hamba, salilah hamba oge tutulung kanu jadi sasamana. Terus salamina Allah. Ya. Innallaha wallahu fi auni al-'abdi maka al-'abdu fi auni akhi. Berarti al jaza min jinsil amal. Maka pami urang nundulung ka dulur urang selaku dulur sa Islam, saagama, saakidah, sakeyakinan, insyaallah secara khusus ya baris kenging kautamian ditulung ku Allah. Bahkan dina Islam sanes wae ka jalma Islam, hatta ka nepikeun ka pelacur di antara pelacur Bani Israel dipasihan ampunan ku Allah sababeun naon mere minum naon anjing makhluk najis silahna. Komo nulung jalma anu mulia, komo nulungan jalma anu iman anu ruku sujud ka Allah ya. Taib. Aya di hadis anu memberikan semangat kepada kita ketika Nabi ditanya oleh salah seorang sahabat. Kata sahabat, "Ya Rasulullah, ayyun nas ahabbu ilallah?" Wahai Rasul, saha jalma anu pang dipika cintana ku Allah. Saha jalma anu pang dipika cintana ku Allah. Teras wa ayyul a'mal ahabbu ilallah. Kahiji saha jalma anu pang dipika cintana ku Allah, jeung naon amalan anu pang dipika cintana ku Allah. Kumaha dasar Kanjeng Nabi? Ahabbun nas ilallah anfa'uhum linnas. Manusia anu pang dipika cintana ku Allah teh anu paling loba mere manfaat ka jalma. Jalma matak tutulung kanu butuh, tatalang kanu susah nya. Wa anu kaduana wahabul amal, aya tadi mah sifat jelema ieu mah wahabul amal. Amalan naon anu pang dipika cintana ku Allah, perhatikan idkhal wahabul amal ilallah sururun tudkhiluhu ala muslim. Jadi amal anu pang dipika cinta ku Allah nyaeta sururin tudkhiluhu ala muslimin. Anu hartosna kabungahan anu ku urang dipasihkeun ka jalma Islam, ngabungahkeun jalma Islam. Di dia disebutkeun muslim heula, da eta nu utama nu urang kudu masihan manfaat.
muslim heula. Ya, jadi kabungah anu ku urang dipasikeun ka jalma muslim. Atanapi cek bahasa gampangna ngabungahkeun jalma, ngabungahkeun dulur urang. Pan seueur cara ngabungahkeun mah ku mere senyum pantes bunga mah. Cek atuh ieu tutulung ku duit tara, ku tanaga tara atuh seuri-seuri kitu nya. Da teu meuli seuri teh pantas tabassumu kali wajhi akhi sedekah. Anjeun. Ini ada jamaah dari Jawa Timur ini kasihannya kenapa bahas. Ana pakai bahasa Jawa, antum yang repot. Baik. Ya. Jadi ahabuna sirallah naon? Saha jalma nupang dipeka cinta ku Allah nyaeta anfa'uhum linnas. Nu kadua naon amalanana ngabungahkeun batur. Ieu nunjukkeun dari ieu nunjukkeun naon silih tulung jeung bapada khususna muslim yang merupakan amalan nu kacida agungna. Taib. Aya hiji istri. Dina hadis Abu Hurairah rawakeun aya hiji istri. Yen eta istri teh tasumun nahar wa taqumul lail. Rajin puasa, rajin tahajud. Namun sayang tu wa tu'dhi jiranaha. Namun sayang ieu istri teh sok ngaganggu tatangga, nganyeri tatangga. Ngaganggu mah rupa-rupa boh ku lisan, ku ucapan, ku perbuatan. Katut kanyetel radio sanajan ngaji murotal tarik-tarik ngaganggu, ieu termasuk ngaganggu tatangga. Anu ceuk Nabi sallallahu alaihi wasallam hiya finnar. Rajin tahajud geus komo tara tahajudnya, tara puasa ngaganggu tatangga, mah geus pulunganeunana ieu mah. Anu rajin tahajud bae cek Nabi hiya finnar dina neraka. Naon sabab anu disebut jalma saleh teh lain saleh teh ngayakeun hubungan saya sareng Allah hungkul, tapi saleh teh eta anu negakeun hak manusia oge lain hak Allah wae. Pan aya jalma teh tutulung kanu butuh tatalan kanu salah kanu susah tapi tara salat migawe musyrik nya. Aya sebalikna rajin tauhid kuat Masya Allah atau ibadah rajin tapi tara tutulung kanu butuh tara tatalan kanu susah. Sarua teu disebut jalma saleh itu teh. Jadi saleh teh ma qama singsa nu negakeun hubungan sareng Allah oge singsa anu negakeun hubungan sareng papada jalmi. Bahkan sawangsulna saur sahabat ya Rasulullah tusallil maktubat wa tasaddaq bil aswar minal aqd. Ya Rasul aya jalma anu cenah salat 5 waktu nya salat wajib ngan meureun salat sunahna jarang tapi pas-pasan salat wajib hungkul. Kadang cenah sedekah sanajan ku barang nu teu pira tapi getol sedekah. Maka cek Nabi tapi jalmi tara nganyeri ka tatanggana. Maka cek Nabi hiya fil jannah. Tanu ieu mah sanajan ibadah pas-pasan tapi tara nganyeri ka tatangga. Maka ia jalmi di surga. Ya, jadi maka para jamaah sekalian yang disebut orang yang berakhlak yang baik terhadap manusia, akhlak kepada Allah jelas ya, mentauhidkan Allah, mengagungkan Allah. Tapi akhlak al-karimah, akhlak anu mulia kepada manusia teh kudu aya 3 guruntul. Saudara, 3 disebut jelma berakhlak ka manusia kudu ngabogaan 3 guruntul ieu. Nu kahiji nyaeta badlun nada. Tah badlun nada teh ieu nu tadi nya ngabantu mere nyebarkeun kahadean boh ku harta boh ku tanaga ngabantu tutulung kanu butuh tatalang kanu susah. Tah ieu nu kahiji badlun nada. Nu kahiji ieu teu cukup jalma disebut jalma bageur teu encan, lamun encan anu kadua. Naon anu kadua? Anu kadua mah kaful adza. Naon kaful adza teh? Tara ngaganggu, tara nganyeri batur. Pan ayanya bageurna mah bageur ngan atuh ari ngomong meni pedes. Nyeri hate teh dibere tapi bari nyeri hate teh. Tah eta mah henteu can kaasup bageur, ai bageur mah kudu aya nu kadua ieu tah. Anu katilu tah encan bageur dua ieu teh. Kudu nu katilu. Nah nu katilu teh talaqatul wajh. Nah atasna
cerah sok seuri henteu baketut haseum pan ayanya bager nama tara ngaganggu tapi lamun ngari beungeutna teh meuni haseum we kitu nya tata kudu dibiasakeun jamaah mun urang hese seuri sok biasakeun ngantong surat seuri sorangan paur ngan biasakeun kadang-kadang kesalahan kita nih kadang-kadang kepada orang yang tidak kita kenal walaupun mungkin satu jamaah masjid misalnya tahu muslim di masjid kadang-kadang ente sajamaah mah kadang-kadang sok biasa ini jika saur saya Ibnu Utsaimin rahimahullah seueur cenah ini jalmi mun papanggih jeung jalmi sesama muslim teh ibarat papanggih jeung patung jadi akhirnya teu aya salam teh aya naon nya jadi kudu aya seuri teh ibadah coba ini mulai bismillah seuri teh ibadah saha nu teu wawuh ge sok salam ucapkeun salam ya kadang-kadang era teh era musibah nanti kadang-kadang tinimang salam teh kajenting punten eta ge saengan salam heula ka karapunten lain punten hungkul salam heula assalamualaikum punten ngiring ngalangkung misalna ya masyaallah jadi tilu guruntul tah naon ka hiji badlun nada kedua kaful azan ketilu talaqatul wajh talaqah teh naon atunya cerah naon bahasa Sundana someah lah geus eta kapanggih lah someah itu sing someah baik ramah gitunya wajah cerah enak dilihat gitu dan itu harus dipelajari karena ada orang yang memang wajahnya ternyata sebenarnya baik orangnya cuman hasil gitu dibiasakan karena saur Nabi SAW al-ilmu bitta'allum wal hilmu bittahallum ada ilmu teh kudu dipelajari untuk datang kitu wae ilmu laduni untuk dipelajari jeung ari al-hilmu kelembutan itu pun harus dipelajari karena ada memang orang yang tabiatnya itu sudah lembut sudah someah bahkan walaupun orang kafir maka jangan tertipu itu sudah Allah qadratkan dia hatta walaupun kafir gini orang sok ningalnya orang kafir tapi masya Allah someah saya lain eta teh lain urang disebut beriman henteu anggap bae kafir ngan turutan dina masalah someahna justru urang nu kudu someah teh pelajari saur Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi kelembutan itu ada yang memang sudah tabiatnya kitu dipasihan ku Allah aya nu memang kudu dipelajari taib anu kadua ikhwan hak muslim kepada muslim nyaeta al-yadlim al-muslimu akhah temenang seorang muslim berbuat dolim kepada saudaranya bi ai nau'in min anwa'i dzulm wa in qalla temenang migawe dolim kepada muslim jenis kedoliman naon bae sok sanajan saeutik sebab saur Nabi sallallahu alaihi wasallam nalika haji wada ala innallaha harrama alaikum dima'akum kahade cek Nabi sesuna Allah geus ngaharamkeun ka aranjeun nyaeta getih-getih aranjeun jadi entong silih paehan ngocorkeun getih wa amwalakum oge haram harta di antara aranjeun ku cara teu hak ku cara teu ridho dipaling teh dipaok teh ngadahar harta batur tanpa hak haram harta muslim cek Nabi haramna darah jalma Islam haramna harta jalma Islam teh ka hurmati yaumikum hada seperti terhormatna poe ieu nyata harita poe haji Arafah wa fi baladikum hada oge seperti sucina ieu negeri Mekah itu bahkan dina hadis mah yen kemuliaan jalma muslim leuwih mulia tibatan Ka'bah al-musyarrafah Ka'bah anu mulia jadi urang kudu ngajaga cara misalnya tadi ari bentuk dolim teh ngomongkeun batur eta teh dolim kedoliman jadi kehormatana hartana getihna nya kahade Nabi ngadawuh dina hadis anu sanes diriwayatkeun ke Imam Muslim la tahasadu entong silih hasud iri dengki lamun dulur manggih ka bunga teh usahakeun sing hate teh ngiring bingah gitu alhamdulillah doakeun barokah sabab engke lamun urang ngadoakeun baris balik ka urang kaadeanana ieu mah batur meuli mobil kan panas tiris nya
batur mah naik mobil wete, dulur urang mah meuli mobil ai urang naik ambulan da panas tiris teh. Pan ripu. Kunaon naik ambulan sabab nempo batur meuli mobil wete, urang naik ambulan ke rumah sakit. Di rumah sakit di covidkeun pan ripu. Jadi kahade la tahasadu, entong hasud, wala tabaghadu, entong silih benci, silih pigang ewa kahade. Jeung dulur Islam teh jemaah. Naon we ge ormasna. Ieu muslim sabsa nu penting mah Islam. Ya. Wala yabi ba'dukum ala bai'i ba'din. Taya teu meunang aranjeun ceuk Nabi, tidak boleh salah seorang kalian itu membeli dagangan yang sedang dijual belikan oleh saudara. Lamun ejal mah keur silih tawar eta teh haram lamun urang ngajukeun tawaran. Di urang mah murah sih. Keur silih tawar can anggeus teh. Teu meunang jemaah. Nya. Wa kunu ibadallahi ikhwana. Ceuk Nabi pek jaradi hamba-hamba Allah anjeun teh anu bersaudara. Nya. Dina riwayat anu sanes saur Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wala yahqiruhu jeung teu meunang ngahina ngahina wala yakhdhuluhu jeung teu meunang yakhdhuluhu teh ai yatruku nusratahu yatruku an-nasr ninggalkeun henteu nulungan yani ngantep henteu nulung padahal eta jalma keur butuh padahal urang mampu. Pan kadang-kadang orang maik nulung teh sok mikir 17 kali ieu kumaha ieu pikir dibolak-balik. Tolong bismillah. Nya. Pan tadi kaidahna. Wallahu fi aunil 'abdi maka al 'abdu fi auni akhihi. Allah senantiasa menolong hamba selama hamba menolong saudaranya. Terus anu katilu jemaah. Min lawazim al-ukhuwah islamiyah, di antara konsekuensi ukhuwah islamiyah adalah an yarhama ba'dhum ba'dha. An yarhama ba'dhum ba'dha, kudu silih mika cinta nya. Wa yuhibbu ba'dhum ba'dha, silih mika cinta, silih mika nyaah, silih mika deudeu, silih mika hemat. Maka orang teu sampurna iman lamun orang kurang rasa cinta ka dulur orang seperti mika cinta ka diri orang. Cek Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Henteu iman teh maksud henteu sampurna iman salah seorang aranjeun sehingga aranjeun mika cinta ka dulurna seperti mika cinta ka dirina. Maksud mika cinta ka batur seperti mika cinta ka diri teh kieu, urang teh kudu loba naon pikirkeun heula naha batur teh suka teu lamun diperlakukan kieu. Rasakeun ka urang heula maksudna. Lamun urang teu suka maka batur ge sarua teu suka. Tah kitu akhirna urang teu migawe dolim misalna. Eta maksud. Ya, jadi mika cinta, mika deudeu, mika nya. Sabab Nabi ngaibaratkeun silih pika cinta na jalma mukmin. Antara yang satu dengan mukmin yang lain bagaimana seperti satu jasad. Satu jasad. Di mana lamun idashtaka minhu udhun, lamun aya hiji anggota jasad urang anu nyeri, gering, maka tada'alahu sairul jasad. Baris ngarasakeun sakabeh jasad teh. Sanajan leungeun anu bareu anu pateuh pan angger nyeri mah karasa nya sakabeh badan hareengna panasna siga kitu muslim para wargi. Baik. Oge Nabi ngaibaratkeun seperti apa al mukmin lil mukmin kal bunyan yashudu ba'dhum ba'dha. Mukmin hiji jeung nu lain teh seperti bangunan nu saling menguatkeun. Baik. Bahkan ikhwan, kalau kita saling mencintai sesama muslim karena Allah, dia pasti sebagaimana kaidah tadi al-jaza min jinsil amal, maka pasti orang kenging pika cinta ti Allah. Allah ngadau dina salah sawios hadis qudsi. Jadi hadis qudsi teh Allah nu ngadawuhnya mung maknana ti Kanjeng Nabi. Ari Al-Qur'an mah makna lafaz sareng huruf-hurufna ti Allah. Nabi mah teu nambih sakedik ge eta ayat Quran. Ari hadis qudsi mah ti Allah diilhamkeun ka Kanjeng Nabi anu ngungkapkeunana. Kitu nya.
Kumadauhan Allah Subhanahu wa taala, wajabat mahabbati, berhak pasti mendapatkan kecintaanku, kata Allah, kersaha lil mutahabbina fi. Wajabat mahabbati lil mutahabbina fi, berhak mendapatkan kecintaanku, kata Allah, bagi orang yang saling mencintai karena aku, karena Allah Subhanahu wa taala. Lain bika cinta kepada salembur, lain karena Allah. Lain kepada sa bangsa, sa suku, lain kepada sa partai, sa golongan lain, tapi karena Allah. Wal mutajalisina fi, oge sing sajalma saling duduk karena Allah Subhanahu wa taala. Baik. Seterusnya para jemaah, anu kaopat, hak kepada muslim, konsekuensi urang negakeun ukhuwah Islamiyah teh naon? An-nashu, memberi nasihat. Apalagi agama kita adalah agama nasihat, ad-dinu nasihat. Ya. Dina salah sawios ayat Al-Qur'an anu ieu surat pemesor Imam Syafi'i mah ieu suratnya mencukupi lamun Allah teu nurunkeun surat naon tah kecuali surat Al-Asr. Surat Al-Asr, wal 'asri innal insana lafi khusrin illa alladziina aamanu wa 'amilus sholihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Nah, tayinu kalima wang rada panjangkeun bahasa nu kalima. Nu kalima hak muslim kepada muslim teh nyaeta raddus salam alaih. Rad teh ngajawab. Ya. Ari ngucapkeun salamah sunnah tapi ngajawab mah wajib jemaah. Jadi hukum mengucapkan salamah sunnah. Ya minas sunnah ilqa'us salam amma radduhu fahuwa wajib. Mengucapkan salamah sunnah tapi ngajawabna wajib. Dina adab salam teh perhatikan nya ayat 3 lafaz jemaah salam teh. Anu kahiji assalamualaikum hungkul. Tapi entong ditambahan hungkul bantung. Assalamualaikum. Nu kadua assalamualaikum warahmatullah. Anu katilu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ta lamun aya jalmi nu ngucapkeun salam assalamualaikum eta meunang ganjaranna 10. Lamun dugi ka warahmatullah 20. Lamun dugi ka wabarakatuh ta eta kenging 30 ganjaran cek Kanjeng Nabi. Kantos saur Abu Hurairah aya hiji jalmi dongkap ka Kanjeng Nabi di hiji majelis, setelah saya jalmi ngucapkeun assalamualaikum cek Kanjeng Nabi teh asyru hasanat, eta jalma menang 10 cek Kanjeng Nabi. 10 kehadian. Terus aya deui ieu mah carita nu sanes, nepikeun ka ngucapna teh assalamualaikum warahmatullah cek Kanjeng Nabi tah ieu mah 20. Gitu. Jadi pek we antum rek milih nu mana cik kira-kira. Tapi dannya tos apal ke ge anger we nu assalamualaikum hungkul seueurnya. Bala mun dibade cik antum rek 10 juta rek 20 rek 30. Da moal aya cadu teuing. Moal aya nu ngomong 10 juta. Ditawisan antum hayang 10 juta antum tah hayang 20 atau 30. Malah mun hayang 40 saja cuman gitu. Ari salam tah 10. Padahal jamaah anu ngaran hasanat jaga dina poe kiamat sur para ulama khairun minad dunya wa ma fiha. Al hasanah wahidah. Hasanat sasiki jaga dina poe kiamat khairun minad dunya wa ma fiha. Leuwih hade tibatan dunya jeung pangeusina. Tong ngomong jeung mobil, suka mobilna nu pangmahalna. Ieu mah jeung saluruh dunya. Nya. Ulah misalna assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh wa ihsanuhu wa fadluhu wa rahmatuhu. Henteu. Cekap. Nya. Teras ari salam ya tah dina adab salam, ari salam ucapkeun salam teh kudu dijaharkeun. Ulah. Rek kumaha ngajawabna apa? Nya. Jadi minas sunnah al jahru, minas sunnah
di antara bentuk sunat al-jahru bis salam. Wa kadzalika ar-radd. Demikian pula menjawab salam, jahar. Assalamualaikum. Jawab anu tari. Ya. Maka sahur Ibnu Umar, idza salamta fa asmi'. Lamun anjeun ngucap salam teh pek tarikeun. Fa innaha tahiyyatu min indillahi mubarakatan thayyibatan. Karena eta teh salam ti Allah Subhanahu wa taala. Ya. Adab salam nu perlu dipertoskeun nyanyi ta'mimus salam. Naon takmim teh ngucapkeun salam ka sararea teu pilih-pilih. Bahkan di antara ciri kiamat salam teh nganukur kanu dikenal ya hungkul. Jadi sanajan orang teu wau lamun dipastikeun muslimnya cukup kudugaan kuat jemaah. Dugaan kuat. Lamun dugaan teh lamun orang hirup di Maja, ieu urang Maja insyaallah kabeh rata-rata muslim. Teu kudu ditanya, cik punten Pak ari Bapak, KTP nanaon kuring rek ngucap salam teu kudu. Tapi lamun di Amerika, di Amerika mah rata-rata naon? Kristen ahli kitab. Untung sembarangan di Amerika. Sebab Nabi la tabda'u al-yahud wa nasara bisalam. Jangan kalian memulai salam kepada Yahudi Nasrani. Nah, di Majah insyaallah berbaik sangka. Ya. Surah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nalika ditaros ayul islami khair ya Rasul Islam. Nabi ditaros Islam. Islam anu pangsaena Islam nu kumaha? Cek Kanjeng Nabi antut imat ta'am mere dahar. Nah. Jadi aya ibadah bentuk sedekah tapi mere dahareun. Di sisi mana jemaah kebaikan memberi makan karena dia memberikan orang yang ada nyawanya, orang yang nyawa itu butuh makan. Nanti sok antum gaduh rezeki masuk meser nasi bungkus bagi ke atau napi antum masak undang orang makan. Itu biasakan. Para sahabat kan begitu, mengundang anu keur lempang mere salam nate kanu keur dariuk, ulah nu dariuk miheulaan, anu keur lempang heula. Assalamualaikum keur dariuk teh. Nya. Wal qalil 'alal katsir. Anu saeutik miheulaan salam kanu jalma loba. Lamun saurang berpapasan dengan dua orang, yang ucap salam duluan siapa? Yang satu orang. Yang dua orang berpapasan dengan 5 orang, yang ucap salam siapa? Wakilan tinu duaan. Saurang we cukup wakilan. Ngan anu saeutik kanu loba. Teras usia teh was-shaghir 'alal kabir. Anu usiana muda kanu usia sepuh anu tua. Ulah tibalik. Nah, sok masuk Kanjeng Nabi, yusallimus shaghir 'alal kabir wal maru 'alal qa'id wal qalil 'alal katsir. Ngucap salam anu leutik anu gede, anu lempang kanu keur dariuk, oge anu saeutik kanu loba. Ayeuna kumaha cenah lamun kieu? Lamun anu sepuh ngucap salam kanu leutik kumaha tapi dibalik anu keur lempang ngucap salam naon eta teh? Entos lengkap atasna. Ya. Wong teraskeun nya, da itu kagok can ieu pisan. Nya. Berarti salat teh bae tak qomat lah salat bae lah ngarajongjonnya. Baik. Saqatu subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.